nu ditinggalkeunana lain nagara, lain nu ditinggalkeun teh lembur ka Gusti Allah mah. Da Gusti Allah mah nu ngadamel langit bumi katut eusina. Di mana bae aya ngan teu bisa ngahiji Allah jeung urang. Teu bisa pisah Allah jeung urang. Ngahiji teu bisa, pisah teu bisa. Wacana teu kaharti, emang gua potongan kaharti sia mah. Oh, gua potongan kaharti. Koba. Sebab Allah mah Maha Qodim, urang mah Maha Hadis. Allah mah nu ngadamel khaliq, urang mah nu didamel makhluk. Atuh geus teu bisa dihijikeun antara khaliq jeung makhluk. Oh, lain eta, goreng perasaan. Mantak urang kudu ngaji rasa. Coba icip-icip eta sayur, dicip-icip asin karasa. Coba icip-icip eta sayur asin, coba nu ieu amis. Coba buah ieu amis. Coba nu ieu haseum. Coba eta tanu ngadungkuluk, naon eta? Coba. Barang diasaan haseum. Coba deuleu naon? Tai ucing. Karasa. Ngaranna ngaji rasa. Oh. Ka Allah mah make perasaan. Diawali ku iman, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasul. Urang geus iman ka Allah, dalilna ente nu mantak iman ka Allah bahwa Allah pangeran. Allah teh pangeran, nu mantak Allah pangeran, Allah teh nu ngadamel, aya nu didamel. Dalilna setiap aya nu didamel, aya nu ngadamelna. Teu kahartieun akal mun aya dadamelanna eueuh nu ngadamelna. Lumpatkeun terus saha nu ngadamelna pasti ka Allah. Urang lamun nyaritakeun tentang Tritunggal Kristen. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Tuhan Tatangga. Wah, maca Kristus jadi malah kita yang ada gitu baik. Jadi arti ayat kelahiran Yesus Kristus, memeh Yesus saha tu pangeran teh. Iri cenah manusia ngan Gusti Allah nyanding pangeran teh kadinya. Tadi itu puguh tegaruh pangeran make sundang sanding. Emang juring neo-neo. Oh, kurang gitu-gitu. Teka harti urang mah sebab teu iman. Nyana mah Tuhan teh tilu, Tuhan Allah, Tuhan Anak, Tuhan Kudus, Yesus Kristus. Tilu jadi hiji. Sarua Buddha atau Hindu. Dewa Brahmana, Dewa Wisnu, Dewa Siwa. Eta irahayana dewa teh baheula nyana tapa. Sanggeusa tapa saking istimewanya na tapa. Pangeran nyanding ka dewa. Deuh, tadi pangeran. Sundang sanding segala rupa. Nyandinglah ka dewa Brahmana, nyandinglah ka dewa Wisnu, nyandinglah ka dewa Siwa. Eta tilu dewa. Dewa Brahmana, dewa pencipta. Dewa Wisnu, dewa kitu anaraksa menjaga, pemelihara. Dewa Siwa, dewa perusak. Jadi tilu dewa, ngahiji, nanta, nyana geus sarua, Trimurti. Naon bedana jeung Kristen? Dewa-dewa keneh. Datang ka urang aya empu sindok. Etala petapa-petapa saking istimewana ye diorbitkeun lah ku masyarakat nu ngadewakeun jadi pangeran.
Patekaharti pangeran jajadianan sakumaha tangkal buah daging. Ya gitu buah daging jajadian. Seke ngaranna. Ha ieu teh dewa seke berarti kan. Urang mun kitu-kitu nya marah sebab teteh pangerannya. Wey, di dewa-dewa di pangeran-pangeran lain sok nyiptakeun saha kumaha mimitina mana gara kitabna nyeuleuhna anak kitab yeun anak kitab Injil jeunan nya anak lain Injil nu asli Taurat Taurat jeunan anak lain Taurat nu asli kitab Weda jeunan nya anak emang kitab Weda bah jeunan nya anak bepedan menang nya anak dan lain-lain sebagainya berbagai kitab jeunan nya anak baca Al-Qur'an beres kamu yeuh teu bararuguh. Nah, deka Allah kuari lantaran geus syahadat. Mulai atuh sok. Hayang wau jeung Gusti Allah. Allah nurunkeun jang paranti nu ngawauhkeun ka Gusti Allah. Imimitian ku Kangjeng Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh terus sareng ka Kangjeng Nabi Musa, Nabi Isa, diakhiri ku Kangjeng Nabi Muhammad. Anjing Nabi teh dek ngawauhkeun makhluk nak aku si Allah yuk urang ka Allah make syariat datang ke ka Allah aya deui hayang nu leuwih istimewa yuk urang ka Allah make tariqah datang ke ka Allah di akhirat cuma make datang di dunia mente kitu bae sakitu. Aya nu hayang di dunia keneh geus datang ka Gusti Allah wusul ilallah hakikat. Kanjeng Nabi teh mawa syariat thariqah hakikat. Aya nu datang ka syariat doang kos urang kieu wudu bari culak-cileuk. Salat bari culak-cileuk. Keur salat aya nu liwat susuna gede dideuleukeun. Keur salat aya suara musik ilu joget. Keur salat aya nu marhaba kabawa ku nu marhaba. Keur salat macam-macam keur salat. Keur salat teh macam-macam. Mutet tadina eueuh araraya. Jakeur teu salat mah henteu. Ieulah salat urang. Urang mana? Pokona urang beres. Syariat ngaranna. Zohir doang rapi zohir mah wudu. Sholat, puasa, zakat, haji emang etalah jamparan tika Allah bisana sakitu gak saya datang ke payah ke situ bayar salamat, salamat sebab ayah syahadah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasul asa kurang puas ke situ teh ibadah teh naik maka tariqah geus ngaleuwihan suluk berarti ayeuna mah maka perjalanan khusus sok geura mulai loba larangan-larangan teu meunang ngahiji jeung ahli riba teu meunang ngahiji jeung ahli zalim adapun zahir mah baik bae ngan hate dika Allah keun dika sor dika akhirat keun di dunia babarengan kadeuleuna jeung masyarakat di dunia bareng babarengan kadeuleuna jeung pemerintah tapi hate-hate akhirat. Oh ai kos kitu mah babari atuh urang asup pe ka Golkar zahirna doang cenah batinna mah ieu asal dibere ditarima asal dibere ditarima jejeg habek kieu bolon mah kos torekat-torekat tampilingan teman ngaku tarekat gus gitu bah. I cuma ini lain ke Golkar petilu bebeskan ini lain petilu VKB rantai nu bener gak baik temenan norikoh makir ke Allah mensyariat los di atas nama torikoh yang mah bersyariat los gus gitu mah sebab aku bersyariat mah dikhawatirkan ke surga nage kasorba kasorga kan karena raka heula mayoritas sekadar disumbah doang di dunia gitu masalah sebenarnya dibersihan doang atuh janyanana geus ditaka sorga embungeun jependi wayana kasorga heungkeul aja geuna
ente teu sanggup ka surga. Kunaon? Disuruh Bang Gus bersih. Emang aing ngaji? Ieu kudu ikubah heula di jahanam. Ambo budak. Diu diroskam heula. Nyanana ge embungeun ka surga teh embungeun ku sebab bobolokot kos urang bae sakumaha kamari. Mentas nagaru atuh pamajikan urang ngawean di kasur nu serba wow, make sesrai segala rupa pan. Oh, hespre mah kemenyan. Biasa gitu di tuh orang yang membujuri. Nah, cakup majikan agak dia orang sosonoan engke mandi hela embungin ya nana ge sebab naik kadinya kudu bersih. Iya ge aji pendi tidak kasor gak embung cakupnya nak kunan kredit cakup ngus bersihan itu sadar sorangan ya nana ge. Sana jen ku malaikat tadi kana rakaken ya nana gujubar ke mana? Nah, gujubar. Eh, siapa kudu nolonya? Eh, mandi cakup. Nyana ge sadar teu daek teu jakayawan tina beungeut na panari deung tah tapi geus norekat mah mana larangan atuh ieu norekat jeung syariat eueuh bedana mah teu tahu babari ngomong bae lain ngomong ieu mah teh urusanana mun kamari mah ieu urang urusan zahir aya teh kotokan bersihan aya taneuhan bersihan aya haraman bersihan zahir ku ari mangis menuju batin. Oh ieu mah diti pamarentah kokocoranana ti ditu embung aing mah haram. Oh ieu mah partai jang ngagugulung soal dunia bae bari eueuh anu araradi haram jang aing mah. Oh ieu mah organisasi teu bener ku ari mah organisasi teh lantaran dipake tanjakan doang jeung tarajat. Oh teu bener haram jang aing mah. Si itu mah kos itu usahana haram jang aing mah embung aing mah nyana doang sorangan deka Allah mun ditanya kok ieu embung itu embung deka Allah norekat ngaran ko batur mah penting teh sare aya sia mah molor norekat aing atuh babari norekat kos itu mah horeng babari. Pangatus dia mah batur mah itu dahana seetik sia mah dua piring aing keun norekat ulah loba omong sia. Oh kos kitu nya norekat atuh heeh. Norekat naon ieu? Ulah loba omong. Pokona aing mah nyaho usul we, ka mana usulna? Adi tu. Na mana? Jahanam. Atuh ieu beda wah. Maka kudu aya nu nuduhkeun atuh tentang batin teh. Geus digambar atuh ke awak teh di jerona nu digambar teh lain di luar. Urang teh lamun neuleuh zahirna mah ieu teh sirah, neuleuh zahirna mah ieu teh leungeun, neuleuh zahirna mah ieu teh dada, neuleuh zahirna mah ieu teh beuteung, neuleuh zahirna mah ieu teh kubul dubur, neuleuh zahirna mah ieu teh suku jerona. Coba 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 batinna digambar bakal ngarupa Allah bakal nga, bakal jadi lafaz Allah coba ge coba ge urang kieu setu tuh heh ieu bakal jadi Allah bakal jadi Allah anu di luar wal bisa nele saanu nita ngaji di luar. Iya bakal cerita ala kadar doang iya bakal jadi Allah ti dia bakal jadi Allah lamun di toriko iya jadi Allah digambarkan percis ke bakal narik nanti manangan ini bayangan weh wungkul tuhan lain Allah iya bakal jadi ti dia bakal jadi kabeh eta zohir jang ngabayangkeun batin kuari di jero ku urang digambar tep. Mulai make lembutan lelembutan lelembutan bisa jeung teuna kumaha maneh cak guru usahakeun tahap awal ieu ka dieu tahap kadua ieu ka dieu ka katilu ieu ka dieu sok heula mulai ya. Ini setiap kudu dipotokopi kitab thariqah mah sebab tawa perjalanan kumaha guru bae mere sakajan teu boga tulisanna mah salah thariqah mah
daripada boga tulisanana teu dilaksanakeun, dibuka, dibuka bae emang amil. Amil on buka di huruf jari lima juru kujar lima juru kujar lima juru kujar lima juru kana. Woi, dalu kana naon kada? Kamari aing ngaji pohoan. Dia geus kumaha lain ka mana kada? Ku alifu. Aing mah lain ku alifu ja. Kamari ti guru, ku alifu. Lain aing mah. Naon dicakeun saurang abdi? Heeh, abdi. Weh, ku alifu. Dicakeun saurang abdi. Oh. Seorang ribut, gelut, gelut taluk. Adalah bener kabeh. Nah, ikir cerita lain koski itu toriko mati kudu buka buku. Nah, ayo bayat ti guru soga. Dia praktek ti guru sila sia. Sila, kia sila nak. Berem sia. Berem, tarik nafas. Tuturkan, beak ngarana. Ngasana geneta. Ya, beting sia hudang. Ngising siap itu ngising ngisang siap menuju ngopi beres has day eh jambu bari orang norekat itu kos itu norekat si kos itu makana guru nekumaha lalakon aja terikohma perjalanan menuju Allah suluk disebut na yee kadituna acak-acakan norekat teh haju aja di Golkar norekat teh haju aja di partai cak anu di itu deka Allah makruh bayadik di mana lagi yang penting kerana Allah bisa hentes ya di Golkar kerana Allah di babak itu bisa kuai jeee sok aja gitu siya gelut siya jengain tung-tung nanduk norekat gelut bayar kuna ada larangan anan mantak dilarang mal bisa gitu bayar sebelah sese itu ada ditinggalkan tuh nya itu ke norekat nabai ke hese tahap awal, tahap kedua, tahap kedua, wah tahap-tahap ayah nu dibagi opat, udah begitu, ayah nu bagi dua, subro-kubro daerahnya doang teman, ada pun gak itu nak dibimbing ku guru ula iya, kuduk iya, perjalanan nu mantap te kudu boga tulisan anak, okos orang ngaji Quran orang gak isuk-isuk ke guru, bismillahirrahmanirrahim terus Alhamdulillahirrabbilalamin balik dai Alhamdulillahirrabbilalamin balik dai Alhamdulillahirrabbilalamin wuh buki parah di budak lain buki bagus buki parah Alhamdulillah ain cek guru nah tadi dia cek coba sekali dia guru dibere kok lek ngenahin dia sering-sering kia yang sebuah cek guru tiga jitaji tapi praktek so, terus alhamdulillah ya rabbil alamin Allah hasya Allah lain Allah balik deh alhamdulillah ya rabb cak murid dikira habis saya tasdikkan rabbil alamin alhamdulillah ya rabbil alamin nya geus ngap-ngapan bae di dieu geus sajam masih kada bulak-balik alhamdulillah guru geuna leucai mataan kitu mah geus trek istirahat. Lagi deh isuk aja deh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Terus. Ihdinas siratal mustaqim. Terus. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ده يا budak menang di mana sih ayat menang di Al-Qur'an eh ولا الضالين ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين Aduh, benar-benar.
katilu berarti katilu wailil maghdubi alaihim waladdallin kok yang ngancleng beres hasil dicarekan nyananya hoha nyahoro nyaho tasdid praktekna doang ketika ditanya mah ai eta rokna kandel apa ipis teh nyaho nu penting bunyina kos kitu ketika di eta naon ngaranna teh nyaho tapi praktekna mah nyaho ketika manehanna nyaritakeun iya kana budu parcis tapi teh nyaho naon ketika walau bot di mana posisina nyana teh nyaho tapi pas jasa didengekeun ku urang rapi amat tapi teh nyaho ikhfa idgham izhar gunah dan lain sebagainya tapi rapi bandingkeun jeung Haji Pendi nu ngaji tajwid barangnya namanya ho iu ikhwa iu izhar iu gunah iu gila gunah dan lain sebagainya ai prabe ngaji patehah urang bunga makmum asa pakia-kia amat alhamdulillah ya rabbil alamin arrahmanir rahim wah ieu kudu kakedu ieu mah ieu teu bagus nya tajwid nama rapi tapi barang didengekeun teu bagus bisa tajwid lisan praktek teu bisa aya anu praktek bisa teu nyaho tajwid maning mana tuh kan jeung penting mah ngaji tajwid ge jang bagus mentak zaman baheula mah zaman baheula sakuraan diajikeun ka guru rapi luar biasa teu nyahoeun ikhfa teu nyahoeun guna teu nyahoeun tajwid dan lain sebagainya teu nyahoeun kol-kolah dan lain sebagainya tapi rapi macana baheula lagi kitu ngaji tariqah teu nyahoeun ngaran-ngaran tariqah teh istilah-istilahna tapi nyarana percis tariqah kuariba lamun carita tariqah rapi jasa tapi proposal terus bae sumbangan ti pamarentah terus bae wayah kampanye Golkar nyana diharep hinup cak nu ditukang modar aduh cenah kiai urang norekat pan kieu amat ai zikir mah ambalayah loba jasa tapi kos kieu bohong nyaho lisan nyana teu nyaho praktek buku larangan deh cenah Gus Dur mah palawan nyen ulah nyaritakeun Gus dibabet sia ku aing atuh beda lirikanana antara nu geus susul jeung mulai Gus Dur kerja di presiden emang eueuh kaunikan di dia ke Jawa Timur berangkat set datang ke Jepara cek Gus Dur teh kita kesini dulu nih kesini kemana sini Gus kesini kalau kadi beres itu terus iya presiden kak gang nuleti terus ini kita acaranya di sana dulu di apa namanya di Jawa Timur lagi tunggu mau ngapa terus datang ayah pasar letik mah dedinya ayah tukang kado iya kita beli kado dulu presiden si koski heran turunnya di mobil Mercy nomor hiji anu itu pan teu meunang kita nungguan di itu di jalan utama nyana maka di nyapan duren berapa ini duren 50.000 ini kan Gus Dur ya udah jangan ngomong-ngomong Gus Dur berapa nih 50.000 beli 5 itu ditawar deh jadi berarti 5 kali 5 seberat aja Bendi tuh biasa ngaco kos gitu kan namanya biasa dibayar ai dibayar 10 juta kenyataan ya ngegeter-geter panu narima ngegeter dibayar 10 juta ya makasih ya cerik kan itu awewe anu dagangna awewe cerik kan yuk kita naik cak supir jeung ajudan beli duren 5 10 juta barang jadi presiden aja Gus kok jadi begini bahkan banyak omong jak dia dilalaga di jero mobil dulu gue pernah begini kok jadi begini udah jangan banyak omong udah ayo kita ke Jawa Timur sekarang terus di jero mobil teh durennya belah-belah aja presiden nggak dahar duren di jero mobil beli udah makan unik itu udah unik kenyataan ya lain lalaga ini kenyataan datanglah ke jalan utama wow pengawal
Terus diberangkat lagi. Cak pengawal habis dari mana emang dulu? Jangan banyak omong. Angkat ya timur aja. Nu heran ajudan jeung supir. Nyana di Jawa Timur ngomong bahasa kumaha si cuplis jeung si unyil. Ceknya itu tadi kita beli durian 10 juta. 5 10 juta. Nah, sekarang gini. Kita sampai ke Jakarta, nanti kita ke sana. Itu tadi tukang durian kita tanya. Coba ada enggak itu sebenarnya tukang durian? Oh, langsung beres ke Jakarta, datang deh ikan kadinya. Nah, tukang durian nutup. Nanya-nanya tukang durian yang di sini, Mbak, kemana nih? Oh, dia di rumah. Di mana rumahnya? Diberi alamat, Mbak. Sini lurus, belok gitu, coba. Sesuai jeung tadinya. Imahna ge kosong. Saha di imah? Nanya-nanya ke tetangga. Mas, ya ini rumah tukang durian ya? Iya. Ini kemana? Oh, dia sekarang lagi ke kota Jepara. Emang kenapa? Dia suaminya itu sakit udah 1 tahun. Enggak bisa berobat karena enggak punya uang. Kemarin ada yang turun dari mobil sedan beli kurem 5 ngasih 10 juta. Dia sangat girang jadi suaminya dibawa ke rumah sakit. Nah sekarang sudah ada di rumah sakit. Jadi dia terima kasih sama yang turun dari mobil sedan itu. Masya Allah sahanunya hotah butuh. Karena duit 10 juta jang naon gitu ngarana ka rumah sakit sanu nyaho jeung sanu kabeh jang. Ye, ku bajet peni mah batur geus ngarang hacker ge teu dibere. Geus ngarang ge geus bantuan tetep teu dibere. Itu mah teu nyahoeun bere kasih 10 juta, geus. Bu mahal jasa tamat duren. Artinya 5 10 juta ngadahar dia sareng 1 tahun teu kudu dahar kabeh. Ku mahal-mahalna. Iman nu jadi masalah sahanu ngabejaan salakina muriang 1 tahun jakusdurna di Jakarta bae kemudian lewat kadinya heula padahal di jalan utama kabeh titah cicing mungkin ceknya nasak gusur 1/2 jam atau lebih pokoknya bagaimana sampainya aja sahatan ngabejaan kos gitu.